Mang ratus-ratus siswa trimiti hambalan SD TPK SMA aup dina kegiatan pasanggiri pop Sunda di lelewak Bale Endah Kabupaten Bandung. Eta kegiatan teh dilakonan minangka tareka pikir ngamumule budaya asli Jawa Barat anu kiwari geus mimiti kasilih ku budaya deungeun. Mang ratus-ratus siswa timimiti sekolah dasar tepika sekolah menengah atas aup dina kegiatan pasanggiri pop Sunda di lelewak Bale Endah Kabupaten Bandung. Eta kegiatan teh dilakonan pikeun ngawanohkeun budaya Sunda atau budaya khas Jawa Barat ka barudak atawa rumaja nu sarakola. Para patandang wajib ngahaleangkeun tembang pop Sunda turta lagu daerah Jawa Barat. Ketua Panitia Yudi Irawan nembrakeun eta kegiatan lomba teh dilakonan jero tilu poe tur di iluan ku para siswa timimiti SD tepi ka SMA. Eta perlombaan teh dilakonan minangka tarekah ngamumule budaya Jawa Barat anu mimiti kasilih ku budaya deungeun. Intina mah yang melestarikan budaya Sunda, budaya bahasa Sunda di urang kumah ge ayeuna budaya bahasa Sunda di tingkat murang kali teh tos sesah geuna ayeuna hoyong yeukeun teh seseorang kan murang kali ayeuna mah diajarkeun ku unrama ataupun biang nage ku bahasa Indonesia gitu. Tapi orang kedah tiasa ngemasna kedah sapertos kumaha dan pengemasan secara ku non ku kawih kieu kumargi ari kawih mah langkung gampil dicerna ku si urang kalihna ye. Ngaliwatan eta lomba teh dipiharep bisa jadi tarekah ngamumule budaya khas Jawa Barat, utamana budaya Sunda, lantaran budaya mangrupa ciri khas masyarakat anu dipiboga ku salah sahiji wewengkon. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.